Anjeun, anjeun kumaha kabarna? Geus lila urang teh teu papanggih, karasana sono pisan. Sok kamana wae anjeun ayeuna, jeung saha? Lamun ayeuna anjeun aya dina hiji tempat menyebabkeun anjeun jauh ka Gusti Allah, kuring miharep mugia anjeun bisa tetep jadi diri anjeun nu baheula, istiqomah, nu mana anjeun sok ngajak kanu kahadean, nyaram kanu kagorengan, di mana wae anjeun ayeuna, kuring miharep hiji mangsa urang bakal papanggih.